Cangkang cau di pulungan, cangkang lepet di picenan. Ari hulu di tiungan, ari berewek di bikenan, ari berewek di bikenan. Naon ai ibu? Mana molotot kitu nempo bujur teh? Ibu teh apalnya? Naon? Di bujur awewe teh aya setanan. Nanya. Berarti mun isukan aya nepak bujur awewe, berarti aya keur nepak bujur setan. Embung ah. Ibu mah jahat ka ayah. Jahat naon ari ayah? Ibu geus rek ngaek hate ayah. Kapan ibu nyoeh-nyoeh hate Kamari ayah? ayah ningali ibu duduaan jeung lalaki. Itu masalah dedelean. Salah dedelean kumaha ibu? Geus jelas ibu jeung lalaki duaan ngobrol. Itu mah tukang kiridit, ibu teh nggak bayar utang, jadi ditagih di jalan. Tuh kan, itu tukang kiridit ah. Ayo, ayo, Bu, kata orang kalau perempuan mau dicandung itu calon ahli surga loh, Bu. Siapa yang ngomong? Kata orang. Siapa yang ngomong? Kata orang. Itu mah kata laki-laki yang genit kayak kamu. Salawe 25 nasaku di kodok-kodok. Awewe zaman ayeuna anyar wawuh ngajak mondok, anyar wawuh ngajak mondok. Gara-gara kebanyakan hutang, rumah tangganya berantakan. Sana sini cari pinjaman, bilang bayarnya minggu depan. Kalau lagi kumpul-kumpul, dia pamer uang. Pamer uang lagi, pamer lagi uang hasil ngutang. Idi-idi apa enaknya, setiap hari ditagih hutang. Tips rumah tangga bahagia buat para istri. 1, hargai suami. 2, hormati suami. 3, hargai suami sebagai kepala rumah tangga. Bu, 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 bu. Diam. 4, hargai dia saat bicara. Kalau Anda bisa menjawab 3 pertanyaan dari saya kasih hadiah Anda 100.000. Sebutkan 3 nama negara dari huruf T. Indonesia, Malaysia, Bekasi. Yeay. Ye, salah. Indonesia tinu I, Malaysia tinu M, Bekasi tinu B. Berikut Bekasi mah lain negara. Pohon tomat di tengah sawah, petik buah buat berlayar. Di sosmed terlihat mewah, tapi hutang lupa dibayar. Tapi hutang lupa dibayar. Ya, apa tuh keluhan ibu-ibu rumah tangga? Pasti duit belanja beak. Salah, duit belanja mah cukup. Kuota meureun beak. Kuota mah bisa beli sorangan. Terus naon atuh? Keluhan ibu-ibu teh, isuk-isuk nyeseh baju, sore ngangkat baju, peuting buka baju. Bu, kunci motor mana? Dek ka mana? Rek ngopi jeung barudak. Bae ngopi mah di luar, ngan lamun dek nyusu, omat balik ka imah. Dek ka mana ya ayah? Biasa Bu, ulin jeung barudak. Oh. Anjing, meh teh kagoda kuranda. Ah, pakai jeung ditahan-tahan. Iya bau ha. Pohon tomat di tengah sawah, petik buah buat berlayar. Di sosmed terlihat mewah, tapi hutang lupa dibayar. Tapi hutang lupa dibayar. 10 jadi 15, jumlah jadi salawe, ngablek suluh, ngablek beas, ngablek salaki, eueuh gawe. Salawe 25, nasaku di kodok-kodok. Awewe zaman ayeuna, anyar wawuh ngajak. mondok, anyar wawuh ngajak mondok.